dipidangkeun lagu-lagu Sunda. Cinta lain saukur carita. Penyiarna personil band Sundalen ya. Hayu orang Sunda manco di P 102,4 FM. Yo, wilujeng wengi sadayana. Wilujeng wengi kanggo sadayana nuju manca di radio Pis FM. Feedback Cocok kecil. nah, gitu. Ya kau mah jauh geng, aya anda nonton. Alhamdulillah. Iya mah. Oh, Tacan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabaras biasa dugi tabuh 7:30 ya. Laras. Aya gelaranna Sundalen. Lagu-lagu Sunda, Laras. lagu-lagu Sundalen, teras informasi anu dipidangkeun ku bahasa Sunda. Laras bisa. Tapi ente kewangging aya nama. Oh. Menuju aya kaperyogian. Oke, sabaras biasa oge pasti ada sesuatu nu kumaha gitu nya. Nah, aya nama aya bintang tamu. Wilujeng wengi Kang Ako. Alhamdulillahnya. Sehat Kang Ako. Alhamdulillah geus tiasa nyedekan layarna. Sareng saha lah ya teh. Iya teh sareng Akong. Akong teh ti palihan mana sareng? Abdi ti palihan alun-alun. KM alun-alun ya teh. KM. Bos mawas tilawas Bang. Alhamdulillah tiasa hadir. Selawatnya. Biasa kempal sarangannya. Sarang anu karase pungkul ya. Aki-aki Kang Akong. Kopi di nawet ngoranya. Awet aja. Awet kolot. Lain jeung aki-aki dan aki-aki mah apa di doang. Dia panggil nama A. Masih om. Beda 1 tahun jeung Akong mah. 3 tahunan lah. Akong ya 24 ya? Ayeuna 2 tilu. 2 tilu tapi 27. 27. 25. Jigo atau 25 ya. Jigo. Oke. Nah, kelantaran ayeuna aya Akong. Laras. Akong teh Jami pasti. Tira aja dan Jami. Bilih disangka keresek. Kan Akong teh salah sahiji pegiat reptil teh Jami anu mendunia nya. Tapi dah cocoknya Akong sebagai reptil gitu nya. Soalnya walaupun sendiri tapi reptil mewakili rempetilu. Laras. Abis biasa we reptil. Si yang nu asli reptilnya aya di ieu teh di pinggirna. Ya, ala batang kata motor nih. Dalam bisa marek opatan. Kangkos tenten ojek Panawangan abah masuk di reptil. Jadi walaupun nyalira Akong mah ini mewakili lah. Ini mewakili. Nah, akhirnya saya tacan nyarios panjang sarang Akong ya. Mohon. Ya nyarios kenal reptil, no pastinya. Ya. Reptil teh nyata binatang melata. Mohon binatang mata. Bahasa Latin nama reptans ya. Mohon. Arti- Iya, binatang bersisik. Ya. Kayak lagu itu Detektif Conan diam-diam bersisik. Diam-diam berisik. Itu ada lagunya. Diam-diam berisik kata mah. Curiga pawang reptil mau kan. Kamu nih nostalgia pisannya. Sok resep aya kanu reptil teh. Ya, reptans artinya melata atau merayap. Mohon. Eta teh kelompok hewan vertebrata berdarah dingin. Sumohon berdarah dingin. Makanya kita mah darahnya dingin. Iya. Abi darah rendah. Darah rendah. Ayeuna dina jero taneuh pirina darah. Ada cacingnya. Saya dari Managa. Leher nama ada aya ieu. Aya lendiran salin. Oh, ayeuna karena sama Jumaah sok aya lendiran. Pantasan amis di sini. Reptil. Nah, si reptil teh selain vertebrata berdarah dingin. Nah, anjeun lagi memilih sisik teh Semohon menutupi bersisik. tubuhnya gitu. Jadi ternyata tetrapoda atau hewan 4 tungkai cenah. Mohon. Dan menelurkan telur yang embrionya teh diselubungi ku
membran amniotik gitu. Apalan si eta? Dokter itu ya mah. Dokter kadat. daerah tuhnya. Kantos nyeri ngalahirkeun ieu Peter Bagana. Iya, ini teka tinggalinya tuh, tinggali. Tinggalkan ke penonton tinggalkan. Tonton nyendak. Iya, teka tinggali nu paling ditu tuh. Abahna teka tinggali. Kala ieu teh abah mangki apa naon sih teh? Mangki kene masih. Abi mah terang abah. Aduh. Ya Allah, ya Romi Gusti tinggalin. Eta teh karek nu leutiknya. Saking kena bogaan. Cekelan hubungan. Ieu teh anakna nya. Kamari ge cek mangging teh. Soalnya si Akong ngajakan cenah reptil tapi tong mawa orang. Arai main mah kabur. Pantesan nya calikna pali dieu. Bisa kabur kan itu. Oh, ngajelang kabur. Jangan lama ngajar ngopi di dieu. Ya mah ya. Moal. Paling abi nu ngegel mah. Ulah tuh abis aya biasa aing mah. Oh, itu namanya jenis naon itu an? Iya teh kadal panana. Oh, namina teh Panana. Oh, udah jalunya lamun di mah bunana. Aduh ya Allah ya Rabbi itu. Oh, eta kada panana. Iya, panana. Nah, panana ning teh ibu nana gitu. Bunana di bumi, Pak. Kan dia mah jalu. Oh, jalu. Kepala kalau kesananya. Iya teh ai cek bahasa ieu nama tilikwa gigas. Bahasa ieu nama Latin ya. bahasa Latina upami disebat di daerah nama kan ieu teh di Papua. Oh, di Papua ya, Papua. Oh. Dulur kene wapidin. Aya patulah patali jeung longonyo nih, Bapak, abi Bapak. Ngomongnya teh bayawak lah. Ya, upami bahasa ieu nama Blue Kings, juga Blue Tongue. Jadi lidah biru cenah. Ya, sanes darahna tapi Kan panlebihna aya di Papua. di Papua ya, pasebaran mah ti Australia. Australia, Manokwari, Papua. Iya. Eta teh sejenis kadalnya. Sejenis kadal. Ada yang lain buaya dia mah. Belang itunya. Nu buaya mah gigir. Sanes sareng abi mah. Buaya aki-aki itu mah. Tuh dah, apalin ai kadulurna nama ge. Apa tuh ngalikeun ngajak ngomong gerak-gerik deui. Iya, eta kan tadi gini hanyirna gitu juga ya. Curiga cenah kita mah wa cenah Hanya tara mandi. Tuh, loletan oge nan. Tapi dah ieu mah aman sih, Aman, mah ya. ngajleng, mah ngegel. Daya kurahan atau nabi aya racunan. Soalnya kan ieu mah ai penggiat reptil mah berarti kan kudu aya ieu naoge nya. Jadi ternakan gitu. Dan newak di alam. Oh. Tapi kan awalnya di mana nu kahijina? Nolna mah di alam. Di alam ya. Dia mah Ngomong di ternakan. ternakeun gitu, budidaya. Regenerasi gen sabaraha. Oh, iya teh berarti F10 nah gitu nya F11 gitu. Oh, Iya, iya. Oh, itu teh. Ya, makan F. Opat. 45. Nah, mun di sana ka dieu lantaran upami nu sanesna mah kan asa biasanya. Ai ieu mah justru osok ningali nu ieu mah kadangnya ai orang-orang di lembur mah nyangkana teh cenah. Aya orai cenah sukuan. Tah nu kieu, Anu kieu nya. iya orai sukuan. Orai sukuan teh. Iya. Anu we sukuan mah da bontaknya. Orang jebuk orang buntung Nya cenanya. aya orai buntung, pips naik eta mah. Gigirin akong ge orang sukuan. Tapi ada kono. Japahan ya. Aduh, nyidur atas 8 bulan. Langsung melendung bukan apa. Terjadi wae mah. Kita di awalna bentukna kieu, warnana kieu, jenisna kieu. Nah, upami di alam mah araria warnana teh nya. Benten deui upami atos aya di breeder atau peternak. Biasa warna-warni, aya nu albino, nu aksantik, warna bodas, macem-macem lah bentukna. Tina hasil persilangan atau napi? Silang-silang. Oh, silang-silang. Mohon, silang-silang. Jadi tina jenis panana ieu kan suur ya. Jenis teh anu ti Halmahera, anu ti Papua, ti manta teh di kawinkeun. Anak-anakna ngawinkeun deui, dugi ka aya jenis-jenis nu
beda warna nanti alamna gitu. Jantan mah aya di alamna gitu. Atau gitu masih sedih cenah. Kayak meni dia ke kawin Sebabnya turunan anak halus ya bang. Upami ti awalna mah abi ge sami. Di kurungan heula dijikeun. Kan hasil akhir nama abi F ke-11 abi. Hasilna kieu gitu. Apollo atuh Awalnya mah tina reungit tapi saya heran na TikTok seueur ya. Aya sabaraya? Aya sana aya Aduh. Alina, aya MS, aya Andre, Halo. aya Alhamdulillahnya. Yusuf Hamsyah. Cenah aya Eza Collection. Alhamdulillah. Aya Hena Oil, cenah aya Hai. sorry aya padahal mah nyandak orai kong. Lalu empatan di dia. Iya teh, salaresna mah tos pilih kamari teh. Atos aya bau-bauna cet. Ulah nyendak orai cet. Aya nu ginggiapeun ku orai. Kabayang mun mau orang mah aku nggak sorangan di dia. Kabayang ke misalna nyendak orai mah meureun abi mah dan dieu nya. Operan misalnya di luar gitu nya. No onglet di dieu. Di luar. Terus aya Tirta Prawira. Wilujeng Wengi. Naira Outdoor aya Cicau 5. Wilujeng Wengi. Sauli. Ya saya Lutfi Agustina. Hai guys. Agustini ya. Iya DTO. Halo. Ya abah aya Beh. Nah bebek mana tuh ah? Ayo Bebek gitu. Erek ngirim kue lintang eueuh wae. Aya jual beli HP Tasikmalaya. Aya Gen Sendalen. Ada The orang Gips. saguling sih ada. The Gips ya Apik Ang. Ang. Aya Gen Sendalen. Halo Kong. Halo. Saha eta? Gen Sendalen tak kayak di ladangan. Halo cenah emut ka abi. Aduh abi mah tar ngamut. Ulah di Papi di sama Terus aya Elzio. Aduh, Ais aya Akong. Cenah. Wilujeng Wengi. Wilujeng Wengi kasadayana. Terus sorry aya mah Akong enggak ada orang naon wae. Oh seueur upami orang mah kalarasana aya mah nuju resep ternak ball python. Oh, naon eta teh? Ball python teh Afrika bentuknya dibuntet bulat si abi gitu. Ya. Tah, tapi kunaon spesialnya teh kahiji ente memakan ieu tempatnya. Iya. Da pondok teh apa? Iya, da pondok teh paling Oh, jadi- adeun 1 meter lah Nah, paling. tempat sok di hakanan maksudnya. Eta tempatnya bahan. Sarang aya nu kitu mah tara di Paraban. Caranya. Nya di Parabna beurit. Berit. Oh, di bawah ini. Padahkan ya. Udah dikuapan mana insting embung. Ai di Paraban mah melag beurit gitu. Eta sakintena pada Ban karet. upami orai di ieukeun di naon namina teh. Di kawin silangkeun jeung entok biasa mah nya. Biasa. Biasa. Jadi ortodok. Jadi raitong jadi. Ada nabi sareng beurit gitu. Tapi da orang ini aya jenis nu buntet ganti Indonesia mah kan namina teh ieu dipong. Oh dipong namina teh. Oh. Orai koros. Upami orai sai aya ning orai kadut. Dalam kadut. dikawinkeun jadi pongdut. Aku bisa joget. Orai cai aja. Ya orai cai sareng orai dipong. Orai jipong. Nya dipong sareng kadut. Jadi nanti pongdut. Pongdut tempatnya. Upami aya keroncongan. Can aya eta mah ya keroncong. Aya Denny Arya Budiman. Iya. Bang Pidin damang. Alhamdulillah. Kumaha Bang Emot ka abdi cenah. Sahabah? Eta Denny Arya Budiman. Oh, Kang Denny kumaha damang sehat? Di Bandung, Bah. Oh di Bandung. Bandung, dosen iya naon namanya teh Unpad aja. Oh mantap. Jurusan bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Sing damang sehat Kang Denny. Aya Mang Ujo teh, Om Kang Alex on the air cenah. Waduh. Halo Kang Ujo. Halo. Sami jadi Barandungnya. Sorry aya King Cobra gaduh kok. King Cobra aya, namun abi mah enak teu fokus sih di rencangan aya teh gitu. Dan di bumi mah ayeuna lebih fokusna karena gecko, toke, Jeung King Nazar urangnya. King Nazar. Di lampu ya saya. Di lampu. Jadi aja. Toke ku padamu ya saya. Dilanjut Kang gua. Ya, dugi ka mana tadi?
Rai Cobra. King Cobra. Oh, King Cobra. SpongeBob sanesnya. Jadi ayeuna mah kan fokusna teh dina ball python, dina BP gitu. Ternakna teh. Terus ternak toke deui. Tapi sanes toke nu gecko tokai nu aya di bumi nya. Ieu gekona nu aya nu ti Afrika aya, nu ti Sri Lanka aya. Eta di sadana kumaha benten teu eta nepi sami. Ieu mah teu sada. Teu bisa ada. Teu jiga toke eta. Berarti WNA-nya bah. Iya. Pas ka dia teu bisa di sana sama bahasana ge teu wau. Ai toke di dieu mah di sadana kan toke. Toke. Toko bener. Di Afrika mah benten. Naon? Sigana mah suarana kieu. Apa ada ke sadana? Bisa dong pinin mah. Upami di Ciamis mah tiasa kitu langsung janten ketua. Ketua reptil Sok kada ini tiasa diajar. Bukan jadi ketua. syaratnya eta. Syarat tanya? Udah diajar heula tuh. Jadi ketua cacing. Nah, terus karena akhirnya komunitas di Ciamis selanya. Sumohon. Nah, seueur teu pengikutan atau Alhamdulillah, sakedik ayeuna mah. Tidak sabaraha aja teh sabaraha. Nuhun. Dah eta teh nu namina komunitas nya. Kieu upami komunitas ai menurut abi nya tika pokur gitu ditinggal. Upami atos aya masa anggota teh aya nu nikah, aya nu damel, aya nu kuliah teh rata-rata sok rada. Siap. Iya. Ngesut gitu tah. Konsisten apa intinya. Makana kamari teh aya komunitas nu umurna dugi ka 12 tahun tah. Aya Korin komunitas reptil Indramayu. Oh, eta mantep pisan. Mali mah kita gen kamari ka ditu diundang. Hebat. Lagi ngarayakeun eta gitu. Oh, kamari teh. Bisa bertahan lama hebat. Nah, ya nyelang tuh aya si Salim tah. Cenah eta mah Raja Kodok Ciamis cenah. Bangkong gitu. Kang Salim. Nanyakeun bangkong, Bang Akong gitu. Bang Den, Bang Udin. Bangkeo. Kalau Bang Bangke. Ini teh Saliman teh. Salim eta basket ayeuna di Tasik. Oh, iya kan. Gabungan nih teh. Uya. Oh, Uya. Malina mah tos arageung cenah. Kuya teh. Kuya Cileuneur atuh nepi kuya Kuya darat. Oh, kuya Afrika sami deh teh. Mana di ditu di Afrika mah sarae kuku. Kuya darat teh datanya batokannya di kuya mah di Afrika mah ya. Ya ieu teh mendak aya ieu meureun nya jigana jadi pabuliwet meureun nya. Pelebetkeun we deui lah. Ada sawak oke. Tapi bios. Jadi dia gabruk tapi dia. Bisa ngapain mah Kang? Moal aman. Kan ai di tunagen kan dina tanah teh. Di mana kan aya nu kieu mah kan di ditu mah hama. Di Papua na teh. Oh, hama itu teh. Ya, kadang upami ningali dina ieu mah abi gitu ningali dina video nu rejangan dikitunkeun di ditu mah. Keluarna kena tong sampah gitu. Ngarem mama sesa-sesa jami we da inu mamam segala. Oh, siga di urang menanya. Ya. Kadang anu biasa taimahan ka hari itu menanya. Jangan. Tuh cek Salim sok inget ngedong di PIS FM jeung Akong cenah. Wah, betul. Tahun sabaraha nya? Wah, 13 tahun. 20 tahun yang lalu. Oh, 20 nya. Aduh lah. Sing leuwih 20 tahun Kampung menuju pas Calgom sih kan nama. Pasnya pas kagum pasukan jalanan gom. Kali pada pasal ceret. Pasukan jalanan merencang. Cek gin sendalen untung orang teu siaran mau orangnya. Eta kamari pilingna teh eta manawi teh. Aya Mang Doyok aduh cai si ieu. Eta rada trauma eta mah. Mainan eueun kan dia. Trauma irama. Si Edan ternyata. Di sini ada jeung orangnya. Oh, makanya badan. Orai dia ada jeung orai. Cek Salim geus kolot cenah Kong. Oh, sholat. Amang Tapi aya nu leuwih kolotnya Kong. Aya kalem we. Nya. Abeg abi mah aing. Kitu kene abi mah. Tapi da aya hoyong awet ngorama kedah seur kempal jeung kempal juga kieu. Kabrang-brangkeun jadi Sing seueur ngamomoy granat. Salah gerak. Modar. Ngomong bari itu mah granatna gitu. Nah, enak ya Kong. Sedangkan meninggali dina
postingan-postingan Akong gitu ya kan sok bareng jeung sa Panji. Nah nepi kadinya teh kumaha Akong bisa Perjalanan panjang dah upami dicaritakeun mah. Kumaha teh mana ya? Berarti bab hiji heula ieu. Bab hiji. Di luar di bab hiji. Jadi 3 mingguan kong. Jadi PR-keun saur deui mah. Jadi awal nama kelarasan ai Panji mah rencangan nuju kapungkur anjeunna sakola kene. Oh jeung Panji petualang Ya, teh. bari guru nama aya di Tasik. Oh guru Sok teh. ameng ka Tasik Panji teh gitu. Iya. Iya, jadi itu diajar sharing tentang ai kampung makan Panji masih kene kana ianya layar kacanya TV Sok main TP dulu teh ya. Iya, janten anjeunna kan masih kena fokus dina orai-orai kobra gitu nya, atraksi gitu lah nya. Nah, seuseurna kan di Tasik aya guruna gitu. Wah, Alis. Damang. Iya buaya teh ya. Kamu kok ingat kade nuju ngadeo ka bumi aya orai ti luar tegal. Akang pasti bayan. Rajin kalau penaros ayo orai teh. Ya gitu janten nya tidinya we pendakna sareng Panji mah. Nah tina kenalna sareng Panji kenal sareng sanesna. Oh jadi di Tasik ketemu jeung si Panji teh gitu. Janten aya akses sareng nu sanesna kita kan sakomunitas di Dream Team Indonesia. Tinggal Tinggalikeun. Keren. Indonesia gitu. Jadi di Dream Team Indonesia. Jadi di Dream Team Indonesia teh seurnya di nuti Sumatera Naya, nuti mana aya gitu. Gabung di siji komunitas nya wadahna eta namina Dream Team. Di lobat oge aya Irfan Hakim, terus Pak Luki Hakim, nu ayeuna janten Bupati Indramayu, Asad Ahmad. Katanya. Ya, nu kana maung dah nih. Kalau abi ya teh. Ya, alo na Bupati. Ini makan unik, itu makan maung gitu. Mohon, sir sang Tio Survival aya. Sampun nama dini aya Om Heru. Heru Gundul. Oh, Mali, ya jejak si Gundul. Si Gundul. Oh, Heru namina itu teh. Om Heru. Mali nu nyandak Panji kapungkur kana TV teh Om Heru. Oh, awalna teh dulu teh. Kapungkur teh Panji nuju SD siga nama juga kelas 4 juga kelas 5 gitu. Pas awal kana teh. Henteu dipenakan ku Om Heruna. Ngun. Berarti tos kana ora di kapungkur ge. Atos kana orai Panji mah. Ti alit naugen. Teh alitna. Iya. Da kaluarna ge tina orai. Lain. Ini tuh. Bukan opininya tidak. Padahal. Terus Bahan nama tina orai. Masih akeh mah da lain cacing. Ya makanya gitu. Jadi biasa koneksi gitu. Dede Inun kan didinya aya. Oh ada Indun. Dede Inun gitu. Dede Inun teh sate acan ayeuna kana mukbang nu karena itu ngapungkurna eta teh budak reptil oge sami. Iya, atraksi orai naon kana king cobra gitu. Namun anjeunna ayeuna profesina benten kana ngalih kana nu maman drajajin gitu tuh. Tapi si bade gampang. Tapi mana teh? Tapi teh asa cenah ka dieu milih ka mam gitu. Iya di kacamata teh kaman tapi. Ente cenah ali mah himal makungkul. Rada Cino gitu. Lamun kawapidin mah sieuna. Lama. Sieun itu nanya Pak. Iya. Tadi dinya pengintannya desa gabung sareng nu sanesna teh itu awal nama. Oh, tidinya. Jadi ka Panji heula kenal nama. Oh, ka Panji heula. Langsung ka Panji berarti nya. Ya. Jadi langsung banyak nu sanesna gitu. Iya. Nah, Karena TikTok lah nya aya. Tina akongnya. Proses. Ya takoyaki Mang Tang duh eta Mang Agong. Wah, Mang Tang, aduh tos lami gini abis nganjuk ka ditu. Mantap, takoyaki Mang Atang mah. Ya. Bagus suka. Coba eta mah resep biasa diajuk sabulan. Mang Sampai Agong kintunan, gitu. tara jajan takoyaki Oh, cenah. ternyata. Tara jajan. Tuh cekin sundalen next sundalen band Putring Akong. Oh. Ya teh abi mah selaresna mah menyerahkan diri ka Sundalena. Aduh. Hade mah cenah urang hayang kadinya lah. Jadi ieu mah lain unang atas
Iya, Oh, iya, teh abi nyalira abi hoyong ka dieu teh. Alhamdulillah Robi alam. Sok nyerius sing lain sok. Hiji kabanggaan, Serius sih tapi. hiji kabanggaan kabingahan. Sumohon. Alhamdulillah ya, Iya, biasa. Biasa jantan ilmu da keur masalah saha pantenya. Aha. Tos keluarganya iya bah. Layan eta. Katanya iya. Sok nyerius we. Oh, nyarios. Mangga mana? Di bari naros naon? Tapi tersalah sahijina kieu Kang Agong. Mohon. Simkuring jadi masyarakat oke paintanya Sohon. ai nami-namina masyarakat pami mendakan istilahna sebenarnya orai komo di pami kobra kan di masyarakat bapak itu jantan siun atau rapi istilahna paling berbahaya lah Sohon. namina oke dan binatang buas paintanya Iya. kanggo sosialisasi ke masyarakat tah kanggo istilahna naonnya namina teh Edukasi. kumaha kinten kita rasa Kang Agong Salaresna mah upami edukasi gen da ai kita gen upami aya ieu nama da kita gen osok ka sakola-sakola gitu nya edukasi gitu. Terus Ka Karang Taruna gen osok. Mali osok bareng teh sareng damkar sharing-sharing juga gitu tentang ieu tentang orai gitu. Kita gen aya agendana setiap malam Minggu kempel di alun-alun. keseluruhan Mau eta kangge edukasi gitu. Da ai di Ciamis mah kitu we hungkul heula pangintennya da can aya tempat nu tas we da abi mah da henteu ieu lah gitu teu kedah tempat nu mewah di alun-alun ge nu penting mah hoyong terang Karempel tentang nya. eta mah karempal we dan teu ditarif ieu gitu. Iya ya ngobrol-ngobrol sharing-sharing lah gitu. Berbagi ilmu gitu. harus nama eta berbagi ilmu paintanya Kang Iya, Agong. terutama di Ciamis ogen sih rata-rata gitunya upami iya mah tentang identifikasi jenis orai. Eta nu paling penting. Eta Ya, soalnya kieu upami aya kejadian misalnya aya nu kagege ali kapacok orai terus nyariosna teh ieu petani misalnya atuh nya. Leres. Aduh cenah abi teh kapacuk orai naon orai hideung. Wah, orai hideung teh seueur atuh jenisna. Ya, seueur jenisna orai hideung teh. Kobra kita angker Iya. sama hidung paintan. Mohon jantan da eta teh pentingna edukasi tentang jenis orai, identifikasi teh eta didinya gitu. Makanya abi teh tergerak tuh. Aduh, lah abi mah single fighter we aya teh aya anggota gen nyalira we lah. Insyaallah lah kitu Ciamis mah. Nah, upami istilahna Upami ieu mah. urang kagegel ku jenis orai naon. Ya. Tapi serumna tuh saya can pami di Indonesia. Upami serum Di Ciamis. aya kangge serum mah. Namun eta mah untuk jenis ular-ular siga king cobra. Punten. Cobra, naja kobra. Kobra Jawa alias biasa sok nyembur. Terus aya orai taneuh upami di sabaraha mah gibug eta mah di Banten ayeuna teh. Leres. Terus aya orai bungarus teh orai ulang teh nih. Oh, mulai walang Ya. weling badanya. Ulang weling. Anu bodas hideung sareng anu koneng hideung Koneng ya. hideung tah serumna kangge eta mah aya insyaallah. Tos aya di Tos rumah aya sakit. upami kangge king cobra mah eta kan tah can aya. Salaresna mah nuhun. Kita penangananana, penanggulangan kanggo istilahna. Penanganan pertama Ya, pertolongan pertamanya imobilisasi teh siga upami ieu pateuh panongan teh Oh, patah tulang. Oh. Ngangge nu kayu tas dibeungkeut gitu. Oh, digipeula. Sanes dibengkut eta langsung di juga kapungkur mah nih di film-film anu dibengkut gitu nya dinyot gitu salah eta teh. Apa kita salah namanya? Salah. Upami ayeuna si korban anu sariawan nu ngenyotna anu sariawan eta biasa menimbulkan kematian oge. Oh, jadi asup kana ieu nya. Iya, Karena ulah. di sana kan aya luka dina mulut teh, sariawan, terus gigi berlobang naon eta biasa menyebabkan kematian nu ngenyotna. Ngenyotna. Iya. Uhun. Mata kula padu ngenyot akeh sih Nah, habis ulah sakenyot-kenyotna. ngenyot SW lah. Ulah sakenyot-kenyotna dua kenyot lah. Apa kali kenyot mah aman. aman apa teh? Nah, eta makana nya eta teh mending keneh imobilisasi, Laras. ya penanganan cepatna mah langsung we ka medis, Ke bawa rumah sakit. ke rumah sakit. Ulah nyobian disebet, ulah cobi-cobi di perjolkeun di kumaha eta ulah lah. Oh, langsung Ya, lah. langsung we ka medis. Pas begitu orang benang kapacok teh. Mohon langsung we lah biar Tapi bade naros upami ayeuna di Ciamis gitu anu unikna atau hewan aya teu hewan anu maya kan di Papua nya Ohon. di Ciamis teh aya teu anu bagusna atawa unikna ya endemik di Ciamis itu teu aya teu aya ya rata-rata teh Papua nu aya teh mohon Paling di Ciamis mah kukang mainnya. Sulawesi ya Kalimantan eta mah sareur eta Oh, kudu eta mah luwung geledegan unggul Iya. nya jadinya. Bentar. tapi dari mah wih deui kanu
Iya na, ayeuna nu di Kalimantan geuna hoyongna teh nu di Jawa, nu di dieu. Eta hoyong nanti nya. Di hoyongna. tempat ayahnya. Iya, da teu di dieu mah teu aya gitu. Iya benar. Namun upami nupang saya nama di Jawa da yang umum teh teh teu aya Oh teh nya. Aya longonyon kalebet henteu. Oh, entah. Tapi nuju alit mah jujur eta longonyon kan diingu. Wah. Nya. Eta mah terus jadi ka ulinan urang nya longonyon. Komo kan awal-awalna resep kana reptil teh kan ieu uninga teh abah nosok di alun-alun Kapungkur mahun si naon si kancil. kancil. Nah, eta teh si abah kancil teh nya biasa salah satu panutan lah. Abi pertama kali main dina reptil teh nuju SD ningalikeun aja kan osok di payunan bumi nih. Legend eta mah. Iya, sok ngicalan Kobra. bisa orai teh nih, salap orai naon segala rupa nah eta. Nanti di lajengnya Kong. Kalau ya sahailian ya cenah mangtang ya Kong ka dieu ka Astana Gede loba kalong baradag. Waduh. Kalong. Terus cek mangtang takoyaki pokoknya nu resep takoyaki mah salubur jiga ownerna cenah. Mantap. Aya Husni jam-jam. Aduh aya Akong cenah. Halo. Halo wilujeng mangit teh Husni. Aya mangtang mah abi gaduh batu ulah yeuh cenah. Aduh, batu ulah. Jadi Batu ulah mah kamu pernah ngulang. Jadi mun ka pacek ku orai teh tinggal ditempelkeun. Bener eta Kong. Aduh, ai atos ieu mah serempet-serempet ka ditu ka dieu mah nya. Aduh, bingung abi ngajawabna. Oke, nama ada nela we. Ada heula Nanti makanya. kembali Oke, lagi. kita lanjut lagi Masih lah. bareng Akong dan Sundalen. Yo, 102,4 FM Bis Radio Ciamis. Wilujeng wengi orang Sunda. Wilujeng mangi kasadayana. Wilujeng. Aduh. Wilujeng tepang deui. Ya. Kawan ya. Naon ya? Jadi bingung. Nah, informasi Salah orang yang nanya. kangge nu ngadangokeun. Jadi Akong teh sanes nu jalmi enggal di radio Piswanya. Terus teh kapungkur. Wah, 20 tahun yang lalu sok Iya. abang di dia gitu nya. Malahan mah dispenser eta memeh nu ieu teh ti peninggalan Akong. Oh, iya. memeh nu ieu. Bagikan. tos silap. Memeh nu ieu. Gila eta awet pokokna. Kesejahteraan keluarga nyari Ya, raya. wah dulu mah di dia Dari kan tadi. kapungkur teh ai di dieu mah atos dianggap dulur. Di menjenan palumpatan gitu di bumi stres maka dia ya amang gitu. Nu margi abi stres di bumi lah. Iya, amang bae ka dia. Jadi di dia mah kumpul saltresnya. Nah, rumah kedua lah kalau di dia mah. Nah, ini Kong balik dari kanan tadi Kong. Tak kumaha mimitina bisa jadi kabita atau resep karena reptil. Tadi balik ade lah. Inti nama sih resep kana reptil mah pedah ningali rencangan gitunya gaduh lauk ngoprek pae gitu aya manuk pae hayam bae nah eta kunaon sih nya aduh cenah bingung cenah di parab teh kudu unggal poe kudu kitu kieu poho teu ka parab pae gitu tah tidinya aya si Abah Kancil eta gitu. Oh, iya. Iya atuh cenah nying orai mah nyobaan cenah da ieu mah kuat ieu cenah teu dibere parab satahun geun kuat cenah gitu nya ngomongna dasar aing geus apa mah da satahun mah da moal mungkin kuat. Bisa ngakan kasorangan. Soalna nah nyobaan we eta teh orai inget kan nya Orai kapungkur naon mah teh orai teh cincin emas. Cincin emas. Nya cincin emas tuh upami teh Boyga dendropila nya upami basa dieuna mah eta mirip-mirip walang jengling eta teh. Walang Ayanya soalna cincin nya Boyga dendropila teh aya oge nu warna bodas eta teh disebutna cincin perak upami nu warna koneng cincin emas. Sami belang hideung koneng tapi konengna alit. Tapi Teu lebar upami nu mati mah lebarna sami misalnya hideungna sakieu ieu konengna sakieu tah. Sami pisan bentukna upami ieu mah nu konengna alit pondok pisan gitu tah Tapi strip gitu. eta duanana racunna berbahaya. Oh sanes racun bisa. Bisa. Nah, jadi pembeda. Nah kieu upami racun mah nu diproduksina di luar tubuh. Ya. Upami Ya. bisa Di itu dalam nu tubuh, diproduksina ya. di dalam tubuh. Bisa na menengah. Tapi tidak menimbulkan kematian, Upami digegel palingin paranas tiris. Soalnya si tipe taring nogen taring belakang. Oh, Upami gitu taring depan, ya. bukan taring depan. Taku eta gitu. Mari maka pungkur masuk dicarikan wae ku sepuh teh lantaran kan teh ya tempatnya upami ayeuna mah tos seueur lah tempat-tempatnya dijual di
di mana-mana gitu. Iya. Kapungkur mah bingung. Di wadahanana lah aya dispenser kurut ya. Asupkeun we kana dispenser. Nya. Atau Cicikeun teh kalau. aya magicom kurut ya. Asupkeun we kana magicom gitu. Pas waktu naik dipake ku si mama dibuka wah anjing arai gitu. Malih nami akong gen tina eta. Tina orai. Henteu tina reptil. Tina reptil. Jadi kapungkur teh sok ngalaan bangkong nih. Cebong nu aralit keneh nya. Simpen Buruy we. manehnya. Nya buruy simpen we di kamar mandi. Pika gorode eta. Bener. Nya sok hilap nih nya. Da ayeuna mina ibu dak keneh mah. Cot angan hilap nya. Aya pas dibuka teh. Cong di arah jelang ecok indung teh. Cenah sia mangnyuan anak bangkong dasar anak bangkong akong jadi akong teh anak bangkong gitu. Ada sejarah teh akong. Sejarah teh. Laras. Nah, cenah cek Mang Ece mah. Jadi orang naon nu sagala bisa teh cenah. Nu segala bisa mah. Oh, nya. Oh, nu tita bisa ditita tidak. Orang yang berbisa. Cek ando corner mah jika Orang Jokowi bisa. resep buruy cenah. Lain tapi ditinggal-tinggal nama pidin jika Jokowi. Lain abi mah lain anu teh termu lain. Saur nopi mah cenah. Oh, silsilah nama akong teh dari Bangkong. Iya, bangkong. Baru tahu. Anak bangkong. Anak bangkong deh. Dilajeng Kong? Mangga, naon? Oh, Iya abi pada iya kan di aya Asal, pertanyaan dari- di sepanjang Cileurnya salah satu di Ciamis mah kan banyak seueur gitu model orai-orai gitu. Laras. Pernah teu ka ditu gitu nyurpei atau ningali ka palihan Cileur Oh, kan sering. Sering. Explore Ya, sering gitu. tadi itu explore nih. Soalnya ayeuna pan seueur kana luar orang-orang satu di tembok Tah. pedestrian teh gitu. Ngobrol-ngobrol soal Cileeur gen abi teh jantan kaingatannya aya di dinya kan. Iya, Papi Din pemilih di ditu. Asli pemacan Cileeur bisa. Kuncen. Pas gugah teh langsung we kana cai ka Cileeur murah. Aya di ditu teh. Iya, esok aya jaminya rencangan abi ogen sih di dinya orang dinya. Maksudna aduh cenah itu sok loba pisan orai cenah kitu kieu nya. Nya tuh udah bingung ayeuna di alaan geuna aya di aya soalna emang habitatna eta Di dinya. caket pisan soalna gitu. Nya gampis sih hoyong ieu mah jaga lingkungan. Eta nu paling penting. Iya. Jadi kumaha deui itu nya. jaga lingkungan kumaha? Bersihan ulah harariem gitu. Laras tah. Ada orang mana sampeun nu hieup. Iya sama gitu. Tang gitu lah misalnya enak anak gitu nya. Iya. Borojol anak teh. Kita mah sok lebat ka bumi. Pasti. Da soalna naon anak nami larian nu haneut-haneut. Ya kan aya di bumi mah haneut aya di handapkeun kulkas teh. Caket dispenser teh di dan lain magicom. peta teh nya ka rumah teh neangan Berarti anaknya yang anak-anak. Berarti indungnya Terus- dekat dirinya. Iya. Pidin bakal kamar neangan teh Pak. Da sing saha-saha tuh negara ka imah maneh anu haneutan. Nah, terus kan makanan kan aya di dinya, cacak, berit naon gitu. Nah, makanya eta nu pertama bersihan heula bumina, ulah dugi ka aya nu bata numpuk di luar. Itu ditumpuk batu. Kan nu modal teh urang-urang keneh nya biasanya. bersih gitu. Kalau lamun bersih mah aya nya Kong ya. Insyaallah. Insyaallah, ya. Jangan eta mangsa. Iya. Nah, kapungkur kan kantosnya cenah mendakan orai nu hayahnya nu di kandungan cenah. Orai. Kapungkur pernah teh ya cenah Mang Pidin cenah mendakan orai cenah koneng tapi dina karung cenah. Oh anu apanya di payun teh. Bi eta teh Oh teh payun aja dong. Ibu udah bahas udah yeuh. Aya orai sanca nya. Koneng gede. Asli. Ayo ku bakudak teh cenah aya orai sanca tapi dina karung. Wah ieu mah cenah Indonesia di kulon sing nama. Eueuh nu ngeuh kasah-kasana mah. Karek apa ayeuna? Abi ya teh. Aduh, iya teh. Aduh, cek abi teh. Mang Pidin ini dah rencangan abi gitu nya. Ieu Mang Pidin cenah mandakan orai koneng cenah dina karung cenah. Alah, cek abi. Gede, Bah. Abi teh nelpon ka rencangan abi da kana abi miceuna kurang ngarencangan. Ai mane micen ya di mana? Dialungkeun di mana Cileeur. Eta Sering kana mah di kulonnya. Di jembatan paling kawetan ya, ka dia. palit ka dinya. Badak Kong. Ya, Badak. badak segede kieu. Atau kemudian sehari tadi ke anak ketika dia Ya, kan. ente nu koneng ieu mah. Oh, koneng, Nya, ya. nya. Koneng jenis sanca. Ya, sanca eta. Eta teh sengaja dipijeun atau memang ameh nganak di dinya? Mae, Orai.
Oh, Iya, miwarang karencangan pangniceunkeun tapi kalah dialungkeun di dinya. Mana geus pilih ya. Si Wapidin juga nu urang gitu. Lo ek meta hampura jeba bingung deui bingung. Nah, ya kan momennya Baknya. Amun apa nu akong mah di bawah diri. Dikeun deui ka akong orang pae teh. Oh, paeh kok nih. Nggak bisa paeh kemana tuh? Eta teh siga nama kapungkur teh pernah di pasihan kepala ayamnya juga aya Kayak racunan. siga nama kan ai nu gitu mah sensitif. Kadang misalnya nuti pasarna tos aya apa sih formalin kayak gitu eta biasa. Karasan bisa Iya. orang. Makanya pami milarian nu ayam seger mah tipe potongan we langsung jadi ya. atau misalnya ayam tiren nih beli we nu eta. Kalau tiren gitu nana. Iya. Kamu orang retik makan segala dimakan sanca mah. Kapungkur ayu gaduh aya nu genep petar. Iseng ya dompet nu rencangan. Lu kandang itu didahakan. Atuh kumaha eta? Ya eta teh bingung ya. Antepkeun we. Padahal mah kali dibawa orangna tuluy kayekeun ka ATM nya gesek. Mata kita emang orang sanca mah enaknya gitu segala dimakan gitu tapi nyari betna eta ai sanca mah ngagodean. Mantakna kunaon enak fokusna di nembol python soalnya kan alit gitu teu perlu tempat nu ageng. Makanan oge bisa alit gitu. Si Sanca mah tuluy ngagedean. Ngagodean. Eta teh paling panjang teh abi kapungkur ngadangu teh aya nu 12 meter. Waduh. Sabaraha tahunan tah Kang Akong? Eta upami di alam mah dukanya seberapa tahunna upami di penghobis mah rata-rata tiasa kaetang seberapa tahunna soalnya upami di alam kan ai parabna kan aina manggi isukan tuh gitu. Ieu mah di Paraban terus. Puasanya. Di Paraberit lain di Paraban. Kebayang ya orang di Paraban. Ya gorolong. Tapi eta Kang nyaman orai gitu ya. Si orai eta teh si Sanca misalkan akong si dikasih makanan teh emang kudu nanti tiap hari 2 hari sekali atau kumaha kita apa bebas gitu. Jadwal makanan. Upami di abi mah saminggu sekali. Oh, saminggu Kecuali sekali. ke lamun misalnya anjeunna mogok, eta kan aya 2 ya. Nu pertama mogok birahi. Oh. Nah, ai Mang Pidi mah birahi mah mogok. Muah. Lancar deras Nu kaduga bade ganti kulit shading. Terus kulit. Ayeuna lamun misalnya tos katingali we misalnya panonna tos burem ya atau warnana jadi burik eta rata-rata 3 hari kemudian teh ganti kulit. Ganti kulit. 4 hari 5 hari Megarnya. kasih makan deui. Bahasanya megar. Iya megar. Eta kan ai orang ganti kulit teh eta bahwa si orang eta ngagengan. Oh, pas ganti kulitnya kan gedean. Ya, ngagedean. Ganti baju Ganti baju gitu Sakit nya. tadi ganti. Atau kan bari ngalepaskeun parasit. Kan ai orang teh aya kutuan teu percayanya. Oh, iya, iya, kutuan. Dina sisikna aya Sisik. kutu. Oh, iya, Nya iya. siga nu kutu nu dina ieu ucing. Oh, ada putuna. Henteu jika nu dina gogog ning. Sama dia tumbila man kan. Iya, nu dipencet crot getihan gitu tah. Nah, eta nu kitu. Eta teh dina sisik-sisikna Sisikna, ayeuna. iya. Eta tiasa ngalepaskeun kitu tiasa gitu. Eta yang Ngabuang perawatan parasit. oge nya. Si ganti kulitnya. Iya, si ganti kulit eta Dari mandi teh. bersihnya. Ya, eta. Nu mata kayak hayang ngorama geus sekali sisi tawa kurang gitu. Ganti kulit. Paling ganti baju bisa nanya. Nah, lamun iya Kong ya masih anu dina reptil nih. Karena sok kana naon eta teh. Naon atuh? Ya no, favoritnya ya dina komunitas reptil ya. Oh. Si favorit si hewan nanti naon sih nu Beda-beda. nu jadi hitsna gitu. Ngetrenna ya. Ada samieun. Sampai wae. Iya. Anu ayeuna pami di ieukeun mah aya nu resep kana toke, anu resep kana iguana gitu. Tapi da beda-beda. sabandingnya semua kan. Sabanding. Kadang Tapi- ayeuna nu kumpul ya resep kana iguana hungkulnya racunna ieu mending orai gitu. Mending mau orai cuma racun. Bawanya. Bawakeun. Eta biasa sok kayak jual beli apa naon gitu. Jual beli aya, tapi jual beli gen kita mah hasil tina ternakan gitu. Hasil ternak gitu misalkan. Iya. Ya orang boga anu ya gitu. Iya. Antara sesama pecinta atau nanti sareng masyarakat biasa kan anu resep Misalnya Wapidin hoyong ya, sok meser ti abi pasihan Wapidin gitu bebas gitu. siap. Profit oge teh kong itu teh lamun Hobi yang menghasilkan. ya menghasilkan oge berarti kan. Asa teh anggar we tujuan nama kadinya enak teu munafik tuh. Oh, urang hobi gitu anggar we. Asalkan balik ulah deui langsung- ayeuna mah. ulah langsung ngedelti alamnya gitu. Heeh. Paling abi mah ayeuna nguna Dragonfly. Dragonfly. Sepatu atau dragon play.
Dragonfly-nya jadi inget. Aya ieu teh pernah ningali teh film kartun How You Train Your Dragon teh nih. Oh, neta. Tapi teu nonton apa judul nama? Aya nih di si Toothless nu naga warna Oh, hideung. hideung teh. Terang eta. Tah eta teh inspirasina teh di aya jenis kadal duri. Tah eta nu jadi inspirasi yang kartun eta teh. Anu jadi si Toothless Saurnya si saur si Si nu damel film kreatorna, eta ya? teh. Iya. Eta Iya. endemik mana? Sami Papua. Oh, aya di tadinya. iya endemik di Papua. Endemik Papua eta. Ya Allah ya Rob itu. Ada duri. Namanya. Kadal duri. Iya, cobi yang kira-kira Inspirasi ningali. oge nya. Jadi inspirasinya tina eta. Iya, tina Wah, mendunia oge. Iya. Amun di urang mah hap menan. Lalu dia tangkap ada. Si dragon kan ya. Hap oke bisa hiber. Tapi di manggingu teh cak-cak teh. Udah cak-cakin reptil iya sami. Kan itu warnaan we nya. Nah, rupina mah waktu terus tercekap ya teh. Terus saya ada Apa lapan. namanya itu? Masih resepnya kok ya. Karaosnya. Mudah-mudahan jantan ilmu katanya. Jantan wawasan kanggo urang sadaya. Aya ilmu. Mudah-mudahan akong ge semakin naonnya ya najir tidak perreptilan. Insyaallah lah Kembangkan di Ciamis ya. iya, intinya mah hoyong mengharumkan nama Ciamis di bidang reptil. Ya Allah ya Allah. Biasa edukasi ke masyarakat bisa Iya. perkawis reptil mah paintnya. Amin. Oke, haturun sadayana. Atur Ya, nuhun. sami-sami. Wilujeng wangi. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Kakang. Amin. Ya Allah ya Allah. Amin. Sing sehat, panjang yuswana hadir di sini. Amin. Dari barat sampai timur pada apal saritem di Jaruk Juku sasaha wow eta saritem teberang komo peting